Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Aduh, pokoknya selamat wayah begini. Salam ngarit, salam sukses, salam gosrek-gosrek. Aduh, sabenerna mah asli teh geus teu kuat panon mah tunduh ieu teh da. Hayang mah reup sare teh dalah di kumaha lamun ngawarokna tunduh meureunan. Moal meunang jukut rasikonan. Nu naon teh nu boga ingon-ingon malah kieu da geuninganan. Oh. Rek panas, rek hujan, rek tunduh, rek kumaha ge meureunan kudu maksakeun kajeun gering. Heuh, gering oge meureun kajeun teuing cek paribasana. Ngulikeun tah eta resikona tukang ngarit mah. Heuh teu pida resep we ku karesep mah anger eleh dak euy. Pokona malah sarumanget teh ngaranna. Anu sarua pada-pada boga ternak pokona mah salam ngarit, salam gosrek-gosrek lah. Wassalam yuk, dadah.